Balukartina kajadian bandera PDIP anu diduruku masa nalika demo RUU HIP sawatara waktu ka tukang DPC PDIP Kabupaten Bandung Barat ngalaporkeun eta kajadian ka Polres Cimahi. Eta laporan ka Polres teh salaku tareka niiskeun emosi para kader PDIP utamana di wewengkon Bandung Barat. Minangka tarekah pikeun niiskeun emosi para kader jeung minangka lajuning laku tina kajadian didurukna bandera partai PDIP kumasa aksi dina demo RUU HIP sawatara poe katompernakeun DPC PDIP Kabupaten Bandung Barat nyeun laporan ka Polres Cimahi. Eta ketak teh dilakonan dumasar kana instruksi Ketua Umum Megawati Soekarno Putri tur DPP sangkan ngalaporkeun kasus didurukna bandera partai PDIP ka pihak polisi anu aya di wewengkonan Sewang-Sewangan. Laporan pangaduan ditepikeun ku Wakil Ketua Bidang Politik dan Perundang-undangan DPC PDIP KBB Jeli Karlisa Supriyadi. Bidang Hukum Politik dan Perundang-undangan DPC PDIP Perjuangan KBB melaporkan atas kejadian hari Rabu tanggal 24 Juni 2020 di depan gedung DPR MPR. Barangkali di situ ada pembakaran bendera Partai PDIP Perjuangan oleh peserta demo. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.